ulama wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa ala alihi wa ashabihi ahlus sidqi wal wafa amma ba'd faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah alaya wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Sadaqallahul azim wa sadaqallahu rasulullahun nabiyyul karim. Anu dipika hormat pangeresa Bapak Kepala Desa Desa Sukamulya Miwah, rengrengan aparatna. Anu dipika hormat pangeresa Ketua MUI Desa Sukamulya, oke, kesepuhan di FKDT pangeresa Pak Haji Hendro Miwah, rengrengan di dunia sadayana, para sepuh, pini sepuh kesepuhan, oke, anu sepuhkeun para tokoh, para alim ulama, para zuama, apunten bilih teu kasebat hiji-hijina, teu kantun di TNI, Pak Babinsa, Babin Kamtib. Oke, anu wabil khusus para peserta atanapi adik-adik urang kalih peserta kuliah kerja nyata, anu alhamdulillah anu memisahkan di antara kita teh di antawisna kumargi para mahasiswa tos rengset tugas sesuai sareng SK. Bukan yang memisahkan hati, tapi yang memisahkan SK. Para bapak ibu sadaya, para pemuda pemudi, para karang taruna, kekakantun para santri. Jadi ayah santri baitul rohim. Oke, para santri sadaya anu tadi ngiring nonton namanya tadi deh abdroh di pesantren mana Al-Falah. Alhamdulillah para bapak ibu sadaya sepuh anom jalar istri alhamdulillah. OGT Institut Agama Islam Darussalam atas nami reng-rengan urang kalih tangtos ngahaturkeun nuhun jazakallahu khairan katsira kana sanes kanten kasayan kebaikan warga-warga di Desa Sukamulya. Mudah-mudahan amal kebaikan amal kasayan ku Allah dibales anu langkung, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, teka kantun tim abdi bingah pisan badai nyariosna kata ketua MUI nya para ajengan abdi diulam ku murang kali tanggung ngiringan silaturahim saur lama kedah tausiah. Ternyata anu dipapayun abdi teh seueur para ustaz, para ajengan guru-guru sim abdi janten bilih engke nalika nyanggem kirang sapagodos sareng manah para ibu bapak nega sih tawakuk anu kasutun betulnya. Salawat miwah salam mugia Allah tetap ngalelerkeun kapanutan alam jujunan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka para sahabatna tur dugi ka urang sadaya mudah-mudahan janten umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, biasa ngadeg teu?
Iya, pada nganggo bahasa naon ya? Abdi bingung, Pak. Abdi asli orang Banjarsari. Desana Desa Ciulu. Terang Banjarsarinya. Kali ditunya, Pak, aku. Namun abdi tahun 81 Minangkanama Depong Sekul Kastrologi di Pondok Pasantren Darussalam. Rengse dugi ka kuliah S1 tahun 2000, dugi ka 2003 abdi ka Arab Saudi. Wangsul tahun 2003 margi 2004 abdi kena nikah. Lamun teu nikah jadi telat nikah. Itu tah. Pakarean ganteng ulah dilamikeun ari nikah mah, bilih naon? Bilih hanjakal. Teu tibaheula. Alhamdulillah seiring dengan waktu abdi alresan santri Pak Yahyadi Irfan Hilmi oge kigantung sanes kanten alhamdulillah dugi ka ayeuna tadi disebatkeun aktif di Majelis Ulama Kabupaten Ciamis. Insyaallah pangersa Pak MUI doakeun mudah-mudahan Majelis Ulama Kabupaten Ciamis sing langkung nanjeun saparantos Covid berlalu, mudah-mudahan dakwah syiar Islam langkung majeng. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak ibu sadaya, upami ningali tema ke aya tema janten bingung abdi judulna kedah kumaha. Ayeuna mah kieu. Margi dipayuneun sim abdi para ustaz, ibunya. Ibu tos dulu tacan. Lah bohong sih. Jam 20.30 teh dina sinetron RCTI aya naon? Nah, salam. Tuh, terang. Di MNC aya sinetron Superman Reborn. Ya, di Indosiar sok aya sepak bola Liga BRI. Leres, Pak? Iya, sudah disampaikan. Persib eleh wae kamari 5-1. Lawan PSM Makassar, apalan cenah Pak Wahidin. Para bapak ibu sadaya, abdi sakali deui sanes bade mamatahan ngojay kemeri sejak takdim ka para ibu para bapak margi seueur silaturahim saur kanjeng Nabi man ahabba ayyun satallahu fi rizqihi wa ayyun sa'alahu fi asari fal yasirahim. Sing saha jalmi anu hoyong ku Allah diluaskeun rezekina, hoyong dipanjangkeun yuswana, saur kanjeng Nabi, obatna falyasir rahimahu, maka sambungkeun silaturahim. Silaturahmi. Mudah-mudahan tim abdi khususna para peserta KKN umumna anu parantos sasasih cerang langkungnya, udah. Mudah-mudahan katampi silaturahimna ditampi ku warga Desa Sukamulya. Amin. Amin. Kali berkawis para ibu sadaya, abdi bade masihan doa. Tapi sanes doa supaya versi menang, lah bingung kita mah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Allahumma Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa syukrika wa husni ibadatika. Atas katalan alhamdulillah. Da eta mah sok dibaca ya. Da tenalika sumping ka bumi teh ditaros ku si yayangnya, bapana teu sumping, ibu anu hadir, bapak sumping, mamahna teu hadir, ditaros. Pak, naon tadi pangaosan? Kitu we. Pak MUI, para ajengan sadaya, hapunten abdi hampir unggal dinten dongkap ka majelis taklim. Sigana lamun abdi hajar, dampil kantun ngontek ketua majelis taklim sarumping meureun 10.000 banyak. Saking seueur abdi wargi di jamaah majelis taklim. Allahumma nun gusti ya Allah
Ini abdi nyuhunkeun ka Gusti ya Allah. Naon abdi disuhunkeun Ibu? Siang wengi, siang malam kita terus dan terus memohon kepada Allah. Allahumma a'inni anu kahiji urang nyuhunkeun ka Allah ala dzikrika. Naon teh Bu? Ala dzikrika. Nun Gusti Pangeran abdi muga Gusti ngajantengkeun abdi-abdi sadaya sing ganten jalmi anu sok emut ka anjeun. Emut ka saha? Ka Allah. Laras Bu? Emut ka Allah. Ibu, bapak, sadaya anu hadir di dieu. Naon sababna hadir? Pedah aya santunan, sanes. Pedah aya wakaf Al-Qur'an, sanes. Tapi salah sabiosna nya eta urang sebagai rasa cinta. Rasanan Bu? Cinta. Ibu cinta. Kacaroge cinta. Bapak kacaroge kasih mamah, Ibu cinta. Pasti cinta jadi bere ambek janten lamun tos tumbuh rasa cinta dina mana apapun yang terjadi dimanapun kondisi apapun pasti idong tapang pak laras Bu laras apa senantiasa ingat ke Allah ya. Tadi ayat Al-Qur'an wakaf tawis jalmi anu mukmin innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ingat Allah cinta bapak kadieu abdi yakin di bumi teh pak seueur gogodanya laras ba gogodan agung tape hoream tunduh laras Bu tapi kulantaran ibu tos jaduh rasa cinta ala dikrika ya Allah berikanlah kepada kami rasa ingat kepadamu ya Allah sumping pak punten bilih aya para ustad para jengan anu gaduh tos katalar qasidah al-burdah tamang karangan Imam Al-Busyri Pak Haji ya, maksudnya dina bait qasidah al-burdah ayat bait kieu punten mahabbanin nushala kilastu asma'uhu innal muhibba anil udhali fi somami nasehat anjun kaharti tapi kuring moal nampi danu bogoh mahsok norek kanu moyok tengupami. Itulah pak, karena rasa cinta. Neng, ujang bager ulah ngalangkung kadinya etamah jalan supaya naon juri. Jadi ya juri pak kepala dusun ya juri kan dia daya jep burak ngorate kulantaran jeung kabogoh tah siga KKN keur memujih kabogohan ya terus yun kunaon jeung kabogoh jeung anu dipika cinta itulah makna cinta ibu abdi pun bojo urang gunung urang sadewata kang sadewata teh di lumbung nya cikoret tuh aya cikoret aya pasir makam aya nanti lamina ciledug saha wae anu gaduh anu dipika cinta pak pasti jujur terang lagu Mawar Bodas terang ibu kumaha mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu diteang kan gitu hujan angin dordar gelap teu aya jangihuhan sabab awak rancucun teu paduli tuh apalah kajeng teuing kan gitu. Datang itulah makna cinta
Dina kosidah burdah itu dina nyanyi darso oge sami. Ya tentu aya lepatna dengan tumbuh rasa cinta. Ya Allah berikanlah kepada kami untuk senantiasa zikruka, ingat kasaha ka Allah. Janten Bapak Ibu hadir ka ieu pangaosan, ka ieu haflah sebagai buktos rasa cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, supaya kita senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu, Bapak, sasi-sasi ieu seueur anu alumroh. Atos umroh. Atos arangkat haji. Urang doakeun, teu acan mudah-mudahan tiasa. Naon sababna, Pak Ustaz, Pak Ajengan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanaos parantos pupus leres. Tapi dina eta bait-bait al-barjanji, bait-bait ad-dibai. Anta syamsun anta badrun. Leres? Anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sunuri. Anta, kamu, ari kamu teh mukhotob, ari mukhotob teh aya di payun. Padahal Rasulullah sudah tidak ada. Tapi kenapa disebutnya dalam bait-bait dibai al-barjanji anta? Itulah seolah-olah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersama kita semua. Mudah-mudahan mendapatkan syafaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Itu Pak. Sok Ibu, ku abdi didoakeun Pak Haji. Alhamdulillah ibu-ibu nya abdi urang kampung. Abdi urang Ciulu, Dusun Badak Jalu. Tahun 2000 abdi cita-cita pokona mah abdi kudu ka Mekah. Alhamdulillah angkat Pak. Gratis. Ya. Gratis pedah naon lah kalau sakedik ilmu Pak. Dugi ka ditu ngadoa, ya Allah abdi hoyong diberangkat ke Indonesia bari gratis deui. Alhamdulillah tos 3 kali Pak Hajian Rok. 3 kali haji umroh mah hampir sering lah, suka saudara kali. Berkah silaturahmi. Tadi wa ayyun sa'alahu ayyub satolahu pirikihi. Alhamdulillah. Para bapak ibu sadaya anu dimuliakeun ku Allah. Cari di dieu mah aya jeruk cenah nya. Jadi aya teh. Aduh karunya teuing teh. KKN. Kos lah ke dibungkus we cenah. Anu kadua. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. Ah, anu kaduanya. Sing emut. Wa syukrika nun gusti pangeran abdi, mugia gusti ngajantenkeun abdi-abdi sadaya sing janten jalmi anu tiasa bersyukur. Dasanan bu bersyukur. Punten abdi bada tumaros ka urang Sukamulya. Naon hartosna bersyukur. Tuh anu di pengker. Naon bu bersyukur teh. Syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Tuh syukur teh naon. Anugerah. Langgu pak. Syukur itu adalah bahasa urang mah ibu syukur teh hartosna narimakeun naon bu narimakeun nampi punten beulih saguru saelmu saur dina kitab balaghah mah namina asyukru teh sarful abdi ala jami'i ma an'amallahu ala min ajli mentasarufkan apa yang telah Allah berikan kepada kita. Itulah makna syukur. Abdi selaku suami, bapak taroge jeung si ibu. Abdi belah. Tiap lebaran Pak MUI, Pak Kepuk, Pak Kuhunya, abdi teh sok aya
THR di saha di majlis taklim da abdi mah maklum lamin lagi beti terang beti bu beti naon beti teh beungeut titaheun. Nah, pas lebaran teh Kang Endro Pak Haji ieu mah hatur lumayan naon koko naon sarung kitu tah KKN ari ari anu berkesan mah ari anu dipika cinta mah kitu diberi hadiah. Alhamdulillah ku abdi teh ditampi jazakallahu khairan katsiran. Ibu mamah ieu tadi enjing bapak tos usaha macul ieu nyanggakeun artosna sabaraha macul di dieu 50.000 100.000 cek si mamah nate hatur nuhun yayang jazakallahu khairan osok itu tara tah eta masalah mah teu ditarimakeun ulah tepi-tepi mah terima lah janten bersyukur hartona teh narimakeun da eta mah pak tos lebaran abdi pangaosan pak di majlis taklim eta dianggo tah Pak MUI acuk abdi teh acuk pamasihan teh saha di majlis taklim kumaha sobi saur si ibu-ibu hatur nuhun Pak Wahidin katampi meni langsung dianggo isukan mah rek dibere rek dibere deui naon sababna ditari mama hatur nuhun eh bapak hatur nuhun ditampi ku si ibu nate dianggo acuk naon teh bu daster teh alhamdulillah isuk mah moal daster naon kamis kan gitu tapi kalau bahayana dipasian daster teu dipake gamis tara dipake lah isukan mah moal dibere kan gitu pokona mah Pak Wahidin moal dibere disebabkeun teu ditarimakeun maka saur Allah persis apa yang dikatakan oleh Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid apabila kamu bersyukur la azidannakum di sini ayat nun taukid pasti tuk Allah saya akan menambahkan rezeki yang telah kamu berikan kepada orang lain wa la in kafartum tapi lamun anjeun kubur ibu lamun teu narimakeun inna azabi lasyadid pasti ku Allah bakal di azab na'udzu billah kitu ta nya alhamdulillah waqaf alquran santunan nya ieu salah sawios kukos aplikasi dari pengamalan keagamaan abdi selaku penyuluh di kantor Kementerian Agama Bingah Pak abdi kaleresan ka berbagai kecamatan seueur wargi lah di dolog pangkidulna dugi ka pangkalerna antah dan lain sebagainya seueur wargi Pak berkah nih seueur silaturahim seueur berkah anu katilu kepada ulama ngeuting wa syukrika anu katilu naon wa husni ibadatika nun Gusti Pangeran abdi mugia Gusti ngajantenkeun abdi-abdi sadaya sing janten hamba anu sae hamba anu soleh untuk menciptakan hamba anu soleh aya madrasah dini dinia aya raudhatul atfal aya sakola agama aya SDMI MTS SMA MA SMA mangga itu adalah sebagai buktos bahwa manusia supaya berkembang berinovasi dengan adanya pendidikan. Cik Emut, ibu bapak sadaya, dunia sekarang semakin karena semakin kacau lah, ya, semakin bingung pak. Punten, abdi kapungkur nuju mahasiswa, Pak MUI, lamun kuliah teh ngaranak naon. Naranak buku kamana takela dikeleknya kitab aya nama sobi taros kamu rangkali KKN osok ngelek buku jeung kitab ka kelas taros osok tara tuh senyum-senyum saja ngelek neh osok tara tara nu dicenak naon tah aya walerang HP
Memang HP ini banyak manfaatnya, tapi juga banyak mudaratnya. Dalam hitungan detik, ieu kenal teh namina asobi curug. Curug ieu teh bisa memberikan makna kegembiraan dan bisa memberikan makna musibah. Gara-gara curug, lamun bentik curug balas nunjuk teu paribas-baris sunah tos biasa. Tapi urang mu membuat kata-kata bapak teh masihan nge-share-nya, nge-share naon bae, nge-share ilmu, nge-share film, nge-share videonya, kan? Langsung dipencet emosi kieu-nya. Tuh, dingah. Tapi lamun tos di-share di batur, langsung dibalas ke urang teh naon? Kata-kata yang jelek. Jelek atau napi kieu-nya dah. Langsung kan ke tapi gara-gara naon? Gara-gara curug. Ibu, bapak, samilah di kota ogenya. Lamun hoyong acuk osok angkat ka mana? Ka pasar. Ka mana ka pasarna dieu kan? Tawi tali. He. Teu kedah ayeuna mah, Bu. Lewat naon? Online. Di dieu teh aya Shopee. Aya Lazada, leres, Bu. Tah, curugna pake. Pilih. Wah, berbagai. Tos kitu teh bingung. Bapak ieu kudu kumaha carana? Sok pencet. Kumaha mayarna? Aya naon? SMS banking. Kumaha ngirimkeun ka ditu? Gampang. Aya nama aya naon? JNE, JNT. Subhanallah. Dunia semakin dekat yang disebut dengan globalisasi. Lamun urang teu dicegah bababinsanya. Kalau tidak ada preventif pencegahan pada diri kita, bukan hanya zohiriyah tapi batiniyah. Wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Al-ayat. Yeuh jalmi-jalmi anjeun kedah ngaraosieun bilih ngantunkeun generasi penerus anu lemah. Titip ka urang Sukamulya, urang kali sok sakolakeun nya. Orang yang banyak ilmu moal mentak abot nya, Bu. Abdi pertama kali naik pesawat kan ka Jeddah ka Pengur tahun 2000. Nyalira. Abdi dites bahasa Arab, Inggris, cerita lama lulus. Wahidin berangkat ka Abha. Di Jeddah teh kena naik deui kan pesawat sajam setengah sorangan. Pas lungsur tina pesawat, lungsur ke bandara Jeddah. Di Jeddah ke terminal. Pas sumping teh, ya Allah, loba ajengan. Padahal di mana? Di terminal atau nanti lamun aya mah di stasiun. Marake jubah bari mawa naon ya? Tas teh. Berarti loba ajengan di jalan. Ternyata eta teh supir taksi. Bahasa Arab main aina anta masmuka ila aina sagala rupi taroh tapi kulantaran tos biasa bahasa Arab sugan abdi manggul kamus bahasa Arabnya al munawir henteu langsung ngawaler anda min andunisi anda wahid anda uridu an adhaba il abha li suguli wahal majarab dan sebagainya. Itulah karena kita sudah punya ilmu kurang kali aina titip kamadrasah dinia. Ya. Mumpang munggung masih kene alif. Bekal wa husni ibadatika. Nun Gusti Pangeran Abdi mugia Gusti jantengkeun abdi-abdi sada sing janten hamba anu sae, hamba anu soleh. Amin ya Allah ya Robba. Insyaallah, Pak. Anu di dareu ibu-ibu kebanyakan seseueuna yuswa sabada taunan. Aya 50, 40, 70, 80, aya. Apakah orang bade salamina hirup di alam dunia? No. Muanya, muan. Pak MUI, Desa Sukamulya, Pak Ketua RKDT, para sepundi, para ustaz, para jengan, muan salamina hirup di alam dunia. Jumeneng, muan. Saha anu bahkan rasten generasi penerus di Desa Sukamulya, iwati.
keturunan-keturunan orang sadaya. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Kan gitu. Terus didik, Pak. Abdi percanten di dieu seueur para ustaz parajengan. Alhamdulillah. Bahkan di Cikat Donglong aya rerecangan abdi, Pak. Di Cikat Donglong nya. Namina Pak Ujang Tohidin. Anjeuna ayeuna di Jawa Barat selaku ketua Kokjaluh. Abdi wakilna di Jawa Barat. Alhamdulillah. Urang Cikadongdong, urang Sukamulya, oke kan? Aya nu di mana? Di provinsi Singbingah, Pak, Ibu. Aya nu di mana? Di provinsi salah sawios aset generasi penerus urang mana? Urang Sukamulya. Wa husni ibadah. Ah. Cepet enggak sana. Tah, panginten anu terakhir. Nah, yuk. Dina surat As-Sajdah. Nah, mohon. Surat As-Sajdah ayat 12. Namun ayatna abdi hilap deui, hapunten Pak Ajengan. Kirang langkung makna eta ayat kieu, Pak. Sebab engke urang bakal dibangkitkeun, dihudangkeun, Pak. Engke saparantos urang maot, saparantos hari kiamat. Kinten-kinten anu ayeuna hadir meningan ngiring kiamat, meningan alim. Bu, hei, halo. Anu dipengkan nuntutan teu? Meningan ngiring kiamat, meningan moal meluan. Atuh lamun moal meluan meningan ayeuna maotna. Tabayang ibunya lamun miring kiamat cek ibu teh. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Kan gitu. Jika bumi digoncangkan dengan goncangannya yang dahsyat dan bumi